pada zuhur oleh Kang Fadli, kemudian ba'da asar oleh Kang Rifki. Jadi dibagi-bagi untuk yang juz 2, untuk yang juz 1 oleh Keresana Kang Haji dengan Kang Haji Mutu. Sebelum masuk kepada, jadi sekarang silakan dibuka dulu hikam juz 2-nya. Halamannya kembali ke halaman awal, jadi halaman 2 dulu ya, setelah halaman 108. Kalau yang kitabnya satu bundel tapi isinya 2. Setelah halaman 108 kembali ke halaman 2 yang itu menunjukkan juz 2. Sebelum masuk ke ngalugoh atau menerjemahkan, kemudian nanti kita sama-sama pelajari isinya seperti apa. Sebelumnya saya tawakuf atau i'tidar mobil khusus kepada para ajengan di sini, para ustadz, para kiai, para sepuh tinggal di dia seueur oge sepuh-sepuh simkuring. Nuhunkeun dihapuntenna bilih teh mah kalau ketika saya menerjemahkan atau membaca Arabnya ada kesalahan dalam alih bahasa, ada kesalahan dalam i'rabnya, ada kesalahan dalam tarkibnya dan sebagainya. Ya. Minta diluruskan, minta dibetulkan dengan cara-cara kekiaian kalau kata pengarisa. Baiklah, langsung kita masuk ke hikmah selanjutnya. Kalau yang ada di buku khusus kumpulan hikmah-hikmah dari kitab Al-Hikam yang ada di sekretariat, mungkin itu hikmah ke-156. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaman, Maha suci zat, lam yaj'al kang ora andadiaken ieu man Jalu, yuk, wangi Kang Haji nganggo ieu. Kang Haji wangi nganggo ieu. Lam yaj'al kang ora andadiaken ieu man. Ad-dalila ing dalil ala auliyaihi ing atase piro-piro wali nikmat. Illa min haitsu dalili angin saking sakira-kira dalil tetengget alaihi ing atase man. Walam yusil lan ora nekaaken man ilaihi maring ieu walam yusil ilaihi maring ieu auliyaihi illa man angin ing wong aroda kang ngarepaken ieu man lam yaj'al ka Allah teh ayu sila ing yen ta nekaaken man lam yaj'al hu ing ieu man aroda ilaihi maring man lam yaj'al. Salajengna rubama atla'a terkadang ningaliaken Allah ka ing sira ala ghaibi malakutihi ing atase gaib malakute Allah wa hajabalan ngalingi Allah angka saking sira al
Hikmah ke-158 man utawi sapa wong iku itolaa ningali ieu man ala asraril ibadi ing atase piro-piro rahasia piro-piro hamba walam yatakhallaq lan ora gawe akhlak ieu man birrahmati kalawan kawelas al ilahiyati kang bangsa pangeran kana maka ono opo itlamuhu paningaline man iku fitnatan dadi fitnah alaihi ing atase man wasababan lan dadi sabab lijaril wibali kedewe narike bahaya ilaihi maring man salajengna hadzun nafsi ari bagiane nafsu fil maksiyati ing dalam maksiat iku dhahirun kang pertela jaliyun tegese kang pertela wahalluha utawi bagiane nafsu fi taati ing dalem pira-pira taat iku batinun kang samar khafiyun tegese kang samar wa mudawatu ma utawi nambaine kang utawi nambaine barang yakhfa kang samar ieu mah iku somba angel opo ilajuhu nambaine ieu mah tasila urang sakedik-kedikeun sami-sami pahami mengenai hikmah anu metos dilogatan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhana man maha suci zat. Ieu keluar tuh. Eta we panggerwankeun santri kelas 2. Putrina ibu-ibuna oh ieu mah santrinya maju behareupan sok maju heula ka payun tuh santri nu ditukan sok ngiringan ka dieu tah maju heula ka hareup maju kesian heula nu hareup sok hareup heula santri aya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhana man maha suci dan maha suci Allah lam yaj'al anu henteu ngajadikeun ieu Allah. Subhana man maha suci dan lam yaj'al yang tidak menjadikan Allah ad-dalila terhadap dalil ala awliyaihi atau petunjuk. Allah tidak menjadikan petunjuk ala awliyaihi untuk sampai untuk mengetahui wali-wali beliau, wali-walinya. Allah tidak menjadikan petunjuk bagi kita agar kita mengetahui wali-wali Allah. Illa min haitsu dalili kecuali petunjuk alaihi kepada Allah. Mohon maaf
berupaya menggunakan bahasa Indonesia, walaupun kurang cocok dengan lidah saya. Ya lebih enak itu pakai bahasa Sunda, tapi karena ini juga streaming siaran langsung, takutnya ada yang dari luar Jawa Barat ikut nyimak kemudian tidak paham. Maka berupaya menggunakan bahasa Indonesia, walaupun nanti kedepannya menggoloyor makanan dewa ya, makanan Sunda aja ya beda, tahanan itu Sunda, tapi diupayakan pakai bahasa Indonesia. Kita terjemah bebas dulu. Maha suci Allah yang tidak menjadikan petunjuk, tidak menjadikan tanda-tanda bagi kita untuk mengetahui wali-wali Allah. Nah, kalau menerjemahkan cuma sampai ke sana, maka kesimpulannya bahwa wali Allah itu tidak punya tanda-tanda, teu aya ciri-ciri nu pasti pikeun walina Allah, lamun nepikeun kadinya kalogan. Dilajengkeun illa min haitsu dalili alaihi, kecuali tanda-tanda kanggo Allah. Allah teu ngajantenkeun tanda-tanda pikeun walina Allah, kecuali tanda eta teh jadi tanda kana ayana Allah. Balikan deui, Allah teu ngajantenkeun tanda-tanda para walina Allah, kecuali tanda ka Allah. Berarti aya teu tanda wali Allah. Wali-wali Allah ngagaduhan ciri-ciri teu? Ngagaduhan ngan ciri, tak ciri-ciri wali Allah eta janten ciri ka Allah. Janten ciri ka Allah. Lamun dina ilmu balaghah punya sudah dibaca. Kalau menggunakan ilmu balaghah, susunan kalimat tersebut disebutnya hasor. Wa adawatul qasri illa innama afun wa taqdimun kama taqaddama. Johar makna. Ketika ada kalimat susunannya, salah satu adawat qasar adalah illa, istisna, adawat istisna, tetapi berada setelah nafi. Lamun aya istisna sageus nafi eta teh qasar. Naon qasar teh? Nantukeun, ngakhususkeun. Cara eta we la ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain Allah. Intina pangeran teh Allah hungkul. Atawa muncul budak mora, tidak ada perempuan di dunia ini yang mencintai selain kau, selain memeng, selain aing. Dari itu mau menjadi tidak ada perempuan di dunia ini yang mencintai selain engkau. Aya teh awewe nu dipikabogoh? Aya, tapi ngan hiji-hijina saha? Aing atawa neneng atawa engkau teh. Berarti eueuh deui awewe di dunia ieu nu dipikabogoh teh ngukur aing. Nu sejen lewat, walaupun anu ngalewatna anu ngagodana Amanda Manopo misalnya moal ngagoda ngan saha bungkul aing aya awewe mah tapi ngan hiji-hijina tah ieu oge sami. Allah teu ngajantenkeun tanda-tanda pikeun wali anjeunna kecuali tanda pikeun Allah. Berarti
berarti secara tidak langsung Allah ieu hikmah teh negaskeun bahwa lamun hayang wawuh ka Allah, lamun hayang makrifat ka Allah, kudu melalui walina Allah. Moal bisa urang makrifat ka Allah kalawan makrifat zat nya dari makrifat asma mah urang ge ngeureuyeuh dina ilmu tauhid, urang sok diajar tata larang. Apalagi sifat 20 mustahil 20 eta teh makrifat, karek makrifat asma. Jenenganana tos terang, padamelanana tos terang, ketingali unggeuleuk. Ya. Tapi lamun makrifat zat mah teu aja. Tacenah arangkat kana grup teh dina raraga salah sabiosna diajar kadinya sok sanaos sim kuring pribadi mah jeung keneh kana makrifat naon makrifat zat sami we diajar urang. Nah, wiri kana tadi jantan hikmah ini menegaskan bahwa barang siapa atau tidak ada jalan lain untuk sampai kepada Allah, untuk mengetahui Allah kecuali dengan mengetahui wali Allah, karena menggunakan susunan qasar atau hasar. Makanya Imam Ibnu Athaillah melanjutkan walam yusil ilaihim illa man arada ayyusilahu ilaihi. Allah tidak akan menyampaikan kita kepada wali-wali Allah. Allah tidak akan menyampaikan kepada wali-wali Allah illa man arada ayyusilahu ilaihi, kecuali kepada orang yang ingin disampaikan kepada Allah. Barang siapa yang sudah sampai atau menemukan atau bertemu suhbah dengan wali Allah, berarti Allah bermaksud untuk menyampaikan dia kepada Allah. Ini agak apa ya, langsung agak nonjok juga gitu ya. Awal pembahasan geus ngabahas kana naon? Geus ngabahas kana makrifat jeung Allah sagala. Padahal ari wengi tos kana hikmah teh acan. Acan, jadi ngaclok teh enggak kumaha. Begini. Urutannya begini. Apa-apa. Ya, setidaknya nanti mungkin apa yang saya sampaikan bisa disinkronkan dengan pembahasan guru kita Kang Haji. Ya. Ini walaupun agak ngaclok, terlalu loncat, terlalu jauh, yang belum tidak ada saran, candi pondasian, tapi langsung karena malu. Tapi karena hikmahnya membahas itu ya bisa. Jadi diulangi, Allah tidak menjadikan tanda-tanda wali Allah kecuali tanda itu menjadi tanda bagi Allah. Dan Allah tidak akan menyampaikan seseorang kepada wali Allah kecuali Allah berkehendak menyampaikan dia kepada Allah. Moal bisa makrifat ka Allah lamun teu makrifat heula ka wali Allah. Moal bisa wawuh ka Allah lamun teu mah teu wawuh ka wali Allah. Permasalahanna zaman ayeuna geus seueur oge sudah banyak orang yang tidak percaya keberadaan wali Allah. Tidak, sama sekali tidak percaya bahwa wali itu ada, dianggapnya teh eueuh. Ya, jadi wali itu tutup produksi zaman dulu, zaman Wali Songo misalnya. Jadi dia mah bisa aya wali. Padahal menurut Pangeran Satwa, selama ayat Quran surah apa itu? Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun.
selagi ayat itu masih ada di Al-Quran, maka selama itu wali pasti ada. Sampai sekarang wali ada, dan jumlahnya tetap dari dulu sampai sekarang. Apabila mengikuti pendapat Imam Ibnu Arabi, jumlahnya 124.000 wali di dunia ini, dan tidak akan berkurang. Kalau berkurang satu, buru-buru digantian. Setiap ada yang meninggal, langsung diangkat yang lain. Ketika ada satu wali yang meninggal, kemudian tidak diangkat wali yang lain, maka ma'anzalatis sama ma'an wa ma'an batatil ardu nabatan. Langit tidak akan menurunkan air hujan, dan bumi tidak akan menumbuhkan tanaman. Dalam arti naon teh kiamat, ya, hancur alam dunia. Banyak orang yang tidak percaya akan keberadaan para wali, dan ada juga orang yang percaya wali itu ada, tapi nyata tadi teh ayeuna nama geus eueuh. Kenapa muncul pemahaman seperti itu? Karena terlalu kabobodohan, tertipu oleh TV, tertipu oleh sinetron. Sebab zaman baheula kalau kita nonton film para wali itu yang identik dengan wali, diantaranya satu, wali itu sakti, betul, jagoan. Kedua, dari sisi pakaian, pakai naon, gamis, terus pakai udeng. Ya, ketiga, rata-rata marawan wae tasbih, betul. Ya, pasti mau atas ukur belum pakai subhanallah. Terus saya. Karena kita disuguhi film-film tentang kewalian itu yang seperti barusan begitu, maka yang menjadi standar orang wali atau bukan di kita juga ya begitu. Mun aya nu model itu, make gamis, make udeng, terus mamawa tasbih, pikir eureun-eureun. Terus bijil karomahna deui, salumpat luhureun, cai atawa ngapung. Nu sok ayeuna film wali songo mah naon tah caruluk jadi naon? Jadi emasnya, pada gagah teh. Atawa beas jadi tanun, sebaliknya tanun jadi beas. Karena standar walinya begitu, maka kita sulit menemukan orang seperti itu di zaman sekarang. Dianggap wali geus sudah tidak ada. Padahal wali akan tetap ada selama ayat yang tadi masih. Nah, lalu bagaimana agar kita, kalau tadi dikatakan bahwa Allah sebenarnya membuat tanda-tanda bagi wali-walinya, yang tanda tersebut menjadi tanda akan keberadaannya juga, atau untuk bisa makrifat kepadanya. Dengan kata lain tadi bahwa moal bisa nepi ka Allah, moal bisa makrifat ka Allah, lamun can papanggih jeung wali Allah. Ya, kalau di kita di sini di Nagrog dari zaman dulu Bang Resakwa ikut dalam sisi ketarekatan. Siapa gurunya, atau kalau katakanlah wali. Ya betul. Jadi ayat ini menegaskan, hikmah ini sekalian menegaskan bahwa kita tidak akan bisa makrifat kepada Allah tanpa wali. Wali tersebut adalah guru kita. Ya, jadi kudu boga guru, anu guru eta teh geus jadi wali. Sok disebut mursyid dina tarekat. Dalam hal itu kita mengikuti paman sahwa
sudah meyakini bahwa Pamanasa Abah di Suryalaya itu adalah wali Allah, maka beliau Pamanasa Buat berguru kepada Pamanasa Abah Syekh Ahmad Sohibul Wabatajul Arifin radhiyallahu dalam mengamalkan tarekat. Kalau sekarang bagaimana? Pamanasa Abah sekarang sudah meninggal. Kalau ada ikhwan yang ingin belajar zikir muncul gaya nama nyukruk jalur kawalian anjurun nagrek ayo semua. Kalau sekarang gimana? Ya, Pamanasa Abahnya sudah meninggal, sudah wafat secara fisik. Apakah masih bisa berguru kepadanya? Bisa, karena Pamanasa Abah meninggalkan wakil talqin disebutnya. Jadi kalau ingin belajar zikir PKN bisa ke wakil talqinnya yang sudah diangkat dan sah memberikan bayanan. Kalau itu mursyidnya yang sudah meninggal, ya meninggal deh fisik aja. Fisik. Ini sempat ramai juga ya, sempat ramai. Kalau setahu saya memang ada beberapa yang suka dijadikan dalil bahwa ketika mursyid wafat harus segera mencari penggantinya. Di antaranya dengan usia dengan cenah dina tahu sudur. Tapi kalau kita melihat sejarah, setahu saya tidak harus. Sebagai contoh dari sejarah tarekat Naqsyabandiyah, dalam silsilah tarekat Naqsyabandiyah sekurang-kurangnya ada 2 kurun yang saat itu tidak ada mursyid hidup, jadi masih belum diangkat. Mursyid sebelumnya meninggal, mursyid sesudahnya belum diangkat, yaitu pada masa Syekh Ja'far As-Shadiq, mursyid kelima dalam tarekat Naqsyabandiyah. Setelah Syekh Ja'far As-Shadiq wafat sekitar tahun 765 Masehi, itu gak dilanjutkan, gak langsung ayat mursyid itu, gak langsung mengangkat mursyid lagi, tapi kosong sampai baru pada tahun 804 Syekh Aba Yazid lahir, baru lahir Syekh Aba Yazid baru lahirnya taruhlah misalkan 15 tahun berikutnya beliau melanjutkan kemursyidaan Syekh Ja'far As-Shadiq di kurang lebih 40 atau 50 tahunan ya. Dalam silsilah tarekat Naqsyabandiyah, setelah Syekh Ja'far As-Shadiq itu ke Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Padahal ketika Syekh Ja'far As-Shadiq meninggal, Syekh Aba Yazid can lahir. Berarti antara Imam Ja'far As-Shadiq dengan Syekh Aba Yazid itu kosong mursyid hidup selama kurang lebih 50 tahun. Ya, kosong mursyid hidupnya. Lalu bagaimana kok bisa lestari itu tarekat Naqsyabandiyah walaupun saat itu tidak ada mursyid hidup? Ayat mencegurangnya wakil talqin. Sebelum Syekh Ja'far As-Shadiq meninggal dunia, mengkaderkan dulu, tapi nggak sampai ketika
tingkat mursyid, tapi mengkaderkan. Di antaranya adalah putra beliau sendiri, yaitu Syekh Musa Al-Kadzim, Syekh Musa Al-Kadzim, Syekh Ali Ridho, dan Syekh Ma'rufil Karafi, 3 orang. Ya, itu yang melestarikan TN, Tarekat Naqsabandiyah saat itu. Setelah Syekh Ja'far Shadiq meninggal, maka yang melestarikan Tarekat Naqsabandiyah adalah 3 orang ini. Dalam jangka waktu berapa tahun tadi? 50 tahun kurang lebih. Kutiluan. Lamun eueuh nu tiluan eta cigana geus teu aya Tarekat Naqsabandiyah, tapi dilestarikeun ku eta. Mun di urang mah cara naonana eta teh? Wakil talqinna, mursyid teh can-can, bukan mursyid tapi punya wewenang untuk menyebarkan tarekat. Ya, sah itu begitu saja. Lamun ayeuna nyebutkeun tarekat di Suryalaya batal atau guer mutabaroh sabab mursyid hidup, atuh meureun sakabeh tarekat anu bermuara ka Tarekat Naqsabandiyah termasuk TKN ge pangaran tarekatna teh TKN Tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah. Lamun Suryalaya dianggap tarekat guer mutabaroh atau palsu karena mursyidna geus teu hirup, berarti Tarekat Naqsabandiyah di zaman baheula geus dianggapna naon tah? Guer mutabaroh, sabab kurun eta aya masa 40 tahun, 50 tahun teh aya mursyid hidup, berarti Tarekat Naqsabandiyah saat itu terputus silsilahna. Lamun Tarekat Naqsabandiyah terputus silsilahna, berarti TKN nu ka dieu kayak jalur mana wae, bade jalur Suryalaya, bade jalur Banten, eta maktu silsilah kabeh. Tarekat guer mutabaroh kabeh sabab ti awalna Tarekat Naqsabandiyah dianggapna teu sah, da eta aya kosong mursyid hidup teh, lamun mursyid kudu hirup wae. Ya, lamun mursyid kudu hirup wae berarti saat itu Tarekat Naqsabandiyah maktu silsilah, putus silsilah. Nah, kosong mursyid hirup mereka 40 tahun. Terus deui saat Syekh Aba Yazid teh kosong deui teh tuh. Saat Syekh Aba Yazid mursyid salajengna teh nyaeta Syekh Abu Hasan Al-Kharqani, eta teh kosong deui teh dan teu zaman. Syekh Aba Yazid ngantunkeun tahun 860-an. Ya, sedangkan ieu Syekh Abu Hasan Al-Kharqani lahir 1863. Kosong deui wae tuh. 2 kali, kalau 2 kali kosong mursyid hidup dina silsilah Tarekat Naqsabandiyah. Lamun nyebutkeun kudu kanu hirup wae berarti Tarekat Naqsabandiyah teu sah. Lamun Tarekat Naqsabandiyah teu sah, TKN oge teu sah. Eta mah moal Naqsabandiyah. Nya berarti teu sah. Enggak harus. Eta geuningan kumaha dina Anwarul Usyah yang menyebut ke wamin adabil muridi. Di antara kewajiban murid teh kudu naon? Kudu neangan deui mursyid sejen dina nalika guruna maot. Atuh da sakuat-kuatna ge teori kita moal bisa melahirkan fakta. Faktanya sudah ada begitu. Anu kosong mursyid hidup eta mah teori. Bari jeung teori nage eta beda tarekat deui. Lamun rek nuturkeun sasatotna kana kitab Al-Anwarul Usyah contohna rek ngamalkeun eta bahwa lamun mursyid nu dipayun tos ngantunkeun guru-guru neangan mursyid sejen. Dina kitab Al-Anwarul Usyah salah sawios adab murid ketika berzikir adalah talqin dzikirna, baiat dzikirna batal lamun ngalakukeun maksiat. Jadi lamun urang ngalakukeun maksiat wajib talqin deui. Dugi talqin teh naon di cenah? Di saya mengenal. Engke lah ku guru urang anu bahasana. Nama itu masuk ulama itu cacing ngadenge gelap gitu. Yang ada dewasa.
dina adab tarekat disebutkeun dina Anwarul Qusyah, lamun urang ngalakukeun maksiat itu teh batal naonna teh. Talqin anu atos teh, barian anu atos teh kudu talqin deui. So urang sok diamalkeun tah eta anu menyebutkeun dina Anwarul Qusyah kurniangan di guru anya lamun guru nutos diparingan teh diamalkeun teh eta. Ketika berbuat maksiat kudu talqin deui nah henteu. Terus dina kitab eta keneh disebutkeun bahwa lamun beres zikir teh makan minum. Jangan dulu minum ketika beres zikir kopi. Kan di urang mah henteu. Jadi teu sakabehna kudu dicana. Ya, bisa jadi karena itu aturan tarekat beliau begitu. Eta geuningan dina naon deui dina tauhid. Ada teh gitulah di era heula di tarki heula gitu. Ya. Makanya pangarsa Abah bade musik itu sesuatu yang substantif. Yang penting dina tarekat. Makanya ngan ukur disempilkeun saeutik pada ayat kalimat Syekhil Haji jadi diantarana kudu musik. Eta mah sabab samemehna keur nyarioskeun arwahul masyayikh, ruh-ruh masyayikh yang sudah meninggal, maka keur ngabedakeunana make kayin we Syekhil Haji. Biru bisi pahili jeung Syekh anu di luhur disebut. Ya begitu. Jadi kita kalau di Nagrog itu ikutnya ke Suryalaya ke Pangarasa apa, lalu kalau kita ingin ikut belajar ke Pangarasa apa, bagaimana ya silakan. Walaupun Pangarasa Abahnya sudah wafat, boleh kan? Boleh lah. Kata mah geus diperkuat deui ku Muktamar Jatman. Di Indonesia yang menaungi seluruh tarekat-tarekat itu adalah Jatman. Anu menentukan sah tidaknya sebuah tarekat di Indonesia adalah Jatman Jamiyah Ahli Thariqah Al-Mutabarrok, diketuai ku Habib Lutfi Halongan. Itu sudah pernah muncul pertanyaan seperti itu tahun 2005. Tahun 2005 Jatman Hayatul Muktamar di Pekalongan. Salah satu pertanyaan adalah contoh seperti itu. Apakah Mursyid Nunggus Maul masih bisa membimbing? Maka ya jawaban Habib Lutfi ya masih bisa, silahkan diikuti dengan dalil diantaranya Al-Qur'an Al-Baqarah 157 kalau tidak salah. Wala yuktalu wala taqulu liman yuktalu fi sabilillahi amwat hiji. Kaduana dalil dengan kitab Tanwirul Qulub menyatakan bahwa orang wali-wali Allah itu walaupun sudah meninggal masih bisa membimbing murid-muridnya yang masih hidup, bahkan lebih tajam, lebih kuat, lebih mantap. Kenapa? Baheula keur jumeneng keneh masih keneh ikatku akradul basyariyah, masih butuh keneh ulem, masih butuh keneh barang tuan. Ai geus ngantun teh mah leuwih bebas. Jadi leuwih seueur. Nah, jadi menang, mangga silakan. Walaupun pangarsa abahna terus teh aya keneh wakil talqin. Atuh lamun kitu mah atos langsung ka Syekh Abdul Qadir. Nya jumae wawuh mah atuh. Wawuh teh ka Syekh Abdul Qadir. Ya, urang ge meureun di dia sapalina aya nu terkenal ka pangarsa abah, tapi aya jeung wakil talqin mah pernah. Wakil talqin eta dipimpinan ku pangarsa abah nya saha-saha. Ngalamun teh mah langsung ka Syekh Abdul Qadir, urang teu wawuh komo Syekh Abdul Qadir ka urang. Nya saha maneh meureun cenah leutik ngenda bayan ka urang. Jeung bisa ge moal. Bisi bade mangga atuh teu bisa moal. Ya. Teu tos gitu ya, silakan. Nah, kita mengikuti para sahabat sebagai pengamalan dari hikmah ini. Karena menurut hikmah ini bahwa tidak akan bisa ma'rifat kepada Allah. Ma'rifatan maksudnya kalau tidak ketemu atau tidak dibimbing oleh wali Allah tadi. Maka kudu dibimbing wali Allah. Orang yang sudah berhasil sampai kepada Allah, sudah ma'rifat kepada Allah, maka bisa menjelaskan jalan-jalan atau jalannya, trik-triknya, tata caranya bagaimana agar sampai kepada Allah, bagaimana agar manfaat kepada Allah. Nah,
Di sini disebutkan tidak akan bisa sampai kepada Allah tanpa bertemu dulu dengan wali Allah. Tidak hanya bertemu saja, tapi dijadikanlah wali Allah tersebut sebagai guru. Tidak hanya dijadikan sebagai guru, tetapi diikuti pula apa arahannya. Di antaranya yaitu talqin dzikir, amalkan dzikir. Kalau yang dulu mungkin aneh kan belum sudah gitu. Engkailah dijelaskan. Ya, sama tidak masalah. Nah, lalu bagaimana agar kita bisa mengetahui wali Allah? Nah, inilah yang sulit. Ya, sulit untuk mengetahui wali Allah. Bahkan di syaratnya disebutkan ma'rifatul wali as'adu min ma'rifatillah. Mengetahui wali itu lebih sulit daripada mengetahui Allah. Ya, karena mengetahui wali ditutupi dengan sifat kemanusiaan seperti kita. Tetapi sekurang-kurangnya ada beberapa cara untuk mengetahui wali-wali Allah, tanda-tanda wali Allah. Di antaranya yang termuat di dalam hadis ketika para sahabat bertanya kepada Nabi, "Man hum awliyaullah?" Wahai Rasulullah, siapakah wali-wali Allah itu? Maka jawab Rasul, alladzina idza ru'u dzukirallah. Di antara tanda wali Allah adalah alladzina idza ru'u dzukirallah. Orang-orang yang apabila kamu melihatnya maka kamu ingat kepada Allah. Ya, mun ningali pangarsa Abah sok langsung tembus ingat ka Allah. Oh berarti ada teh ciri kawannya. Ya, lamun ningali pangarsa Abah sok langsung ingat ka Allah. Oh berarti ada ciri kawannya. Lamun ningali pamanteur almarhumah mengakeun nganturkeun buya uci di mana teh? Aduh parasiknya Cilongok, di Cilongok sok ingat ke Allah, mendadak ingat ke Allah, berarti itu ciri wali Allah. Ya, silahkan aja. Siapa yang kamu lihat, siapa yang kamu dengar, kemudian apa yang kamu dengar dari dia, apa yang kamu lihat dari dia itu membawa ingat kepada Allah, berarti itu adalah salah satu tanda dia wali Allah. Bisa jadi, walaupun masih agak subjektif, ya, masih kapangaruhan ku perasaan, masih kapangaruhan ku emosi. Da urang ge dan teu sadaya ningali pangarsa Abah langsung eling, teu rasakeun mah aya kan. Teu sadaya ningali pangarsa Uwa ingat kepada Allah, nah itu rasakeun mah hiji teu kan. Ya, masih subjektif. Lalu bagaimana lagi atuh? Kalau mau dipakai silahkan dicobaan. Ya, kalau kata pangarsa Uwa, mun hayang apal jalma kelas mulki atau kelas malakut atau kelas lahut, cobaan we tawasulan hati teu. Maksudna menurut raya kabutuh, raya karupep, cobaan tawasul ka anjeunna nyuhunkeun ka Allah melalui anjeunna. Ya, lamun teh mah metu mati, oh berarti eta kelas malakut. Mun teh mah teu hasil-hasil, oh berarti kelas mulki. Naon di mulki malakutnya tentu sebenarnya berarti lain dari Allah. Ya. Nah, kalau untuk pangarsa Uwa sendiri ya saya karena bukan sering lah, pernah beberapa kali merasakan karomah beliau, ya saya yakin beliau waliullah. Salah satunya sering dijadikan contoh ketika tahun berapa tuh 2019
terbawa oleh terbawa oleh kawan-kawan yang lain, yang saya bahas tadi. Saya juga jadi pingin, jadi hayang nyobaan nyium hajar aswad. Tapi karena pertama keadaan fisik saya begini ya, keadaan fisik saya kecil di antara ribuan orang-orang penjalangkung badak, ya kan? Orang-orang timur kan orang-orang jalangkung badak, ayunan lebih. Maka sudah bisa ditebak apa yang terjadi. Susah. Sampai berupaya 3 kali tidak berhasil. Lebih ke kuku kaki saya nyolekat getihan sama kukuna nyolekat merupas berdarah ya, saking kupas jubut can sirah asup kana kolek batur geus susah. Geus dicoba bari tawak, bari mulinan Ka'bah, dari kopi ke eureun ada henteu. Kopi na mintul tetep we teu bisa. Kasare deui pikeun ka kacamata bengkok. Kacamata kan bagi kacamata hiji kaya keduana serang kayak kacamata sampai bengkok karena saya berusaha masuk ke kerumunan orang-orang teu bisa. Nah, ini bukan menceritakan kehebatan saya, lain saya menghebatkan nama, tapi bangsa kuat. Pas putaran setelah 3 kali mencoba tidak berhasil, ingat gue cariosan Mang Warsa itu lebih nakutan sampah. Ya, Mang Warsa itu ikut ke sana. Karena saya walaupun nggak sekamar, tapi Mang Warsa suka main ke kamar. Ingat kemarinnya Mang Warsa itu datang ke kamar sambil alewok bangga rumah, alhamdulillah senyum hajar aswad 3 kali. Sekina hati urang mantan sakali-kali acan Mang Warsa geus 3 kali. Padahal gawena teh kitu we. Geus 3 kali. Teman-teman yang lain, di antaranya yang dari Jakarta, Surabaya, nanya kok bisa? Padahal kan itu susah. Ya, cek Mang Warsa aman mah awas we cenah kawa, dulu kawa. Nah, pas saya sudah di antara putus asa dan tidak saat itu, saat ingin nyium hajar aswad, ingat karena omongan Mang Warsa saya mah awas we kawa. We curang teh ari bukan sorangan dengan tuna kok kamu berusaha. Maka dicobaan. Ada cobaan we kulilingan ka opat eta mah ka uak dan bisa walaupun tidak seperti di film-film gitu ya, ada jelema teh ningkai kabeh aya jalan gitu kan hanya asal begitu ya, tetapi setidak-tidaknya ngaguluyur nu tadi mah yang nembus sajajar setelah itu banyak ngaguluyur gitu. Tapi biasa lupa kan yang terapung, biasa masih jalan kaki ya, tetapi lancar, tidak bukan semenit bukan itu, dan dekat kita dengan hajar aswad. Hanya yang susahnya itu arus manusia, karena dekat ya sebentar ngaguluyur gitu ya. Nah, jadi ngahilikeun jalma teh gampang teh asup gitu ya. Geus nepi mah kulantaran jeung nafsu teh ada kahiji kacamata geus bengkok, kadua kuku geus naon ketepihan,
dan silat disebut gelek batur. Jadi pas ngopi teh di barengan ku nafsu kan dicium sakari-kari hese dan kata tadi kesel yang dicium benar ya dengan wasilah merasa bukan saya yang hebat dalam saya yang hebat mah pada tiap tawasul bakal berhasil tapi tidak eta teh hese di datang gitu teh hiji waktu mah dicobaan teh susah atau begitu mah kebenaran lain kebenaran beda niat biasanya dalam malam geus ngarasa seperti itu sok ngerasa hebat kan mah ya. Banyak lagi lah di antara karomah beliau yang saya rasakan. Nah, maka kata Uwa juga begitu. Kalau ingin tahu dia wali atau bukan, Uwa pun begitu. Coba dari tawasulan dihubungkan jeung kabutuhan mati, oh berarti benar. Nah, ente. Ya. Tapi eta kan masih subjektif deui jeung teu satiap ditawasulan mati eta oke. Maka ya itulah sulitnya mengetahui wali Allah seperti itu. Dan tidak bisa ditantukan ku pakaiannya, tidak bisa dipastikan orang yang memakai gamis, memakai kudang, menggunakan tasbih dia wali Allah. Tidak bisa dipastikan orang yang keturunan Rasulullah dia wali Allah. Tidak bisa juga dipastikan orang yang jago ngaji, tukang ngawur ihya ulumuddin kata dijamin wali gitu. Ya. Tidak bisa juga dijamin bahwa kiai yang banyak jamaahnya itu adalah wali Allah, tidak bisa. Apalagi hanya mengukur tingkat kewalian seseorang dengan banyaknya yang dagang. Ya. Orang awam sebagian suka ada yang ngomong, benernya wa teh wali Allah. No sababna eta nu dagang beuki ngalobaan. Ya, beuki rame teh tiap manakiban nu dagang, bahkan kita parkir ge bingung dikeun ka jublegan teh pentoan pun awin di sana. Dikeun lagi. Bisa jadi benar itu tanda, tapi bukan itu ya. Tong ngajadikeun loba nu dagang sebagai ciri wali Allah. Tong ngajadikeun loba nu berkunjung, nu berziarah sebagai ciri wali Allah. Sebab banyak makom para wali Allah yang ngazarahan-zarahan acan tong dagang kopi susu. Ngazarahan itu aya. Contohnya diantaranya di Sukabumi kene tuh makom Mama Husein Pamuncang Cimuncang nya Mama Husein Cimuncang. Menurut pengasawa itu adalah waliullah yang menyebarkan Islam di Sukabumi yang pertama adalah beliau. Tapi makamnya gitu ngazarahan kami itu komain dagang mah itu ya gitu itu rame. Lamun ngajadikeun patokan ngazarahan adalah patokan wali atau bukan, kacau. Imam Al-Ghazali sendiri makomnya tidak banyak yang menziarah.
ningali taneuh langsung ingetna ka Allah, ningali mobil ingetna ka Allah, ulah inget kana kiri di tanana stres langsung ingetna ka saha ka Allah, kitu we terus mun make basiro. Sedangkan lamun teh mah alam lahut, alam lahut mah geus fana eta. Bieu mah nu di Jabarut sanajan sagala rupa tembus ka Allah, tapi karek bisa keneh ningali gitu. Ningali keneh. Jadi ningali keneh kana jam, ningali keneh kana taneuh, ningali keneh kana batu, katingali keneh. Upami anu dilahut mah geus teu katingalina naon we gitu. Geus ngadarah ngadaging la maujuda illallah. Tadi mah katingali keneh taneuhna tapi langsung ingat ka Allah. Ayeuna mah geus teu katingali acan naonana ge taneuhna ge nu aya teh saha we? Allah. Matakan tong aneh lamun teh mah Syekh Siti Jenar atawa Syekh Al-Halaj, Imam Al-Halaj. Ya ketika dipanggil cenah ku Dewan Wali geuningan cenah. Ya, ku Dewan Wali dipanggil Syekh Siti Jenar. Terus jawabanana teh naon? Di dieu mah eueuh lemah abang nu aya ge Allah. Nya cek sepintas jeung cek kacamata syariat mah jiga nu murtad musyrik da nganggap salirana Allah. Pila mun ditingali ku rasa mah ku urang. Nya saat itu Syekh Siti Jenar geus ngaleungitkeun kana sakat teu ningali sasahadi bahkan dirina ge geus eueuh. Geus teu karasa aya dirina nu karasa teh saha we unggul. Allah unggul matakan jiga ngaku Allah padahal mah nya. Ya. Eta mah kelasna kelas berat. Ya, urang mah eta we diajar leuleutikanan. Ya, di Malakut heula terus di Jabarut. Tuh matakan kin insyaallah nampi talqin zikir nu teu acan. Nu atos kantun ngamalkeun. Matakan kenapa di tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah aya zikir khofi ta eta? Jadi lamun ku zikir khofi mah keur ngalatih urang supaya betah cicing di alam Jabarut. Ya. Apapun yang kita lihat, qalbu mah tetap ingat ka Allah. Tuh ningali yeuh ningali kitab, ningali jalmi, ningali naon wae qalbuna mah tetap zikir ka Allah eta teh keur ngabebenah urang sangkan daek cicing di alam Jabarut keur naekeun darajat urang. Tuh. Rubama tah ayeuna melebet kana ieu. Terkadang Allah ningalikeun kana kagaiban alam malakutna Allah, tapi Allah ngahalang kana ningali rahasia hamba. Kami simkuring memahami tina beberapa syarahna janten bisa dipahami dua hal. Kahiji hikmah ieu nyambung sareng hikmah samemehna nu nerangkeun bahwa wali teh hese dikanyahokeunana, ma'rifatul wali as'abu min ma'rifatillah. Hese dikanyahokeunana. Bahkan gitu lamun nyambung sareng hikmah sate acana. Hikmah sate acana diantawisna nyebatkeun bahwa nganyahokeun wali teh hese. Leuwih hese nganyahokeun wali daripada nganyahokeun Allah. Sambungkeun jeung ieu bahkan jalma-jalma anu geus diajar nincak atawa anu tos diajar tembus ka alam malakut oge teu sadayana bisa apal kana rahasia kawalian batur. Terkadang aya jalema, terkadang aya jalmi anu kelasna kelas malakut tapi tetep teu bisa apal batur teh wali atawa lain.
Walaupun aya anu tos kelas alam malakut ningali batur teh kanyahuan aya wali ieu lain ieu wali ieu lain ieu wali sakanyahuan. Tapi aya oge anu sok sanajan tos dugi ka alam malakut tapi teu bisa nganyahukeun batur teh wali sanesna gitu. Jadi tong dianggap wali teh silih komunikasi gitu tah. Ya bisa jadi aya nu kitu tapi seueur oge anu wali jeung wali teu pada wawuh gitu. Wali jeung wali teu pada wawuh. Ya sapertos dina wali songo. Dina wali songo. Lamun dina buku-buku sejarah sok aya nyaeta aya bahasa istilah berkumpullah dewan wali songo gitu. Jadi namanya da eta mah kumaha nu nyieun sejarah. Ai simkuring kirang satuju naon margina. Jadi seakan-akan bahwa wali jeung wali teh pada apaleun gitu. Jadi maranehna aranjeunna tos ngarangkeun ieu dewan wali ieu dewan wali. Tah ieu anggotana ieu ketuana ieu gitu tah. Jadi siganu sebuah komunitas gitu wali teh. Ya, padahal sepemahaman simkuring moal kitu biasa we. Ya, cara urang ayeuna di urang aya kiai, aya ajengan. Nah, cara kitu we kahirupan wali teh, dakwah di masing-masing gitu. Ya, aya bentrok aya teh. Nya entong dikira wali songo teh rukun sadayana teu sarua we. Dan namina ge jalmi. Aya perbedaan pemikiran, aya ya, matakan mun di Indonesia aya kiai pasea we jeung Habib tong urang mah tong milu pasea urang mah. Keun we eta mah da beda kelas jeung urang. Ulah milu ngagogoreng deui. Ulah milu nyalahkeun, keun we eta mah da urusan aranjeun. Mun kiai jeung kiai bisa jadi wali duanana bisa jadi. Ya, kapungkur oge contohna dina wali songo anu sering berkonflik atau sering ada perselisihan pendapat di antawisna Sunan Kalijaga Raden Umar Said sareng Sunan Kudus. Ya, ari Sunan Kalijaga mah metode dakwahna teh berbaur sareng budaya. Matakan eta duka bener duka henteu fotona teh. Duka foto bener Sunan Kalijaga duka lain. Tapi dina foto-foto nu beredar ge anjeunna nganggo naon? Hah? Sok nganggo udeng, nganggo gamis atau nganggo naon? Blangkon. Ya, bisa jadi laras eta. Karena Sunan Kalijaga metode dakwahna berbaur dengan budaya. Kuwayang, terus ku tembang-tembang, ku nyanyian, ku lalaguan. Nah, di sisi lain Sunan Kudus itu apa ya? Pageuh meureun. Pageuh kana syariat, menganggap entong gitu. Jangan begitu, jelek. Ya mun ayeuna mah meureun eta teh dakwahna di antarana cara Gus Miftah mah ka mana tah? Ka diskotik gitu. Nya. Tawa lamun ka UA besok aya nu nyalahkeun. Pan UA sok ngadamelan lagu geuningan. Seueur lagu-lagu UA. Padahal lagu-laguna ge saray berbobot. Tapi kan aya nu nyalahkeun mah, kiai teh cenah jadi tukang nyanyi gitu cenah kumaha. Ya. Sunan Kalijaga itu berbaur dengan budaya, sementara Sunan Kudus mah jangan. Bisi nanti pahili antara agama jeung budaya, bisi nanti agama kaelehkeun budaya. Tapi dijelaskeun deui kitu we terus. Ya, berasa tegang. Sok da di Indonesia ge aya kiai nu kitu aya. Kiai anu berbaur dengan budaya aya, kiai anu pageuh kana syariat aya. Pasti duanana aya bener sarua teh. Eta geus warisan di dituna teh. Ya. Sareng Sunan Ampel. Sunan Kalijaga berbeda paham. Coba lamun setiap wali apal bahwa batur teh wali da moal wanieun beda pendapat. Mah misalkeun nya Sunan Kalijaga teh terangeun bahwa Sunan Kudus teh wali, da meureun moal wanieun nyanggah bakal nuturkeun we da pasti benerna meureun kitu cenah. Ya. Maka
dina kitab Sirajul Talibin Syekh Ahmad Dahlan Jampes nyebatkeun bahwa salah satu hikmah wali disumputkeun, salah satu hikmah kunaon urang teu bisa nganyahokeun wali keur kamanfaatan urang keneh. Di antarana naon? Lamun urang apal ieu teh wali terus urang teu dituturkeun maka urang dosa. Lamun urang apal ieu teh wali tapi ku urang dihinakeun keneh urang dosa, gede dosana gitu. Ngan untung we urang teh apal wali buat teuing eta nu ngajak berjamaah teh wali ngan kulantaran urang teh apal wali jadi we teu pati dosa. Ya, dalam mun teh mah kanyahoan wali eta nu ngajak urang ge moal wali nolak meureun jigana dalam menolak diancam ku dosa. Sanajan ajakanna teh sunat. Kitu. Tah lamun teh mah wali jeung wali teh kudu apal wae kana kawalianana. Ame urang simkuring mah kapungkur moal aya perselisihan pasti bakal sajalan we sadayana dipimpin ku saurang tingkat kawalianana tertinggi misalnya. Nah, nyatanya henteu aya we perbedaan, aya perselisihan. Maka tong dianggap sakabeh wali teh apal kanu sanes kawali nu sanes deui. Saur di dieu mah bieu terkadang urang bisa tembus ke alam malakut tapi urang teu bisa apal kana kawalian batur. Atanapi nu dimaksud rahasia teh dina sapalih sarah mah disebutkeunana kagorengan batur. Jadi kieu terkadang urang teh geus aya di alam malakut tapi teu bisa apal kana rahasia batur. Kan sok aya di antawis karomah para wali teh bisa apal kana gerentes hate batur. Ya, urang can oge ngomong nanaon tapi geus dipasihan jawabanana. Atawa simkuring gaduh salah sawios guru di daerah Pager Ageng Tasikmalaya, Kang Ii jenenganana lain ajengan eta mah kitu we. Ya kapungkurang mah murid mamagentur. Duka wali duka sanes sih, ngan pernah ngalaman hal sapertos kitu, hal nu rada aneh. Ya di antawisna nyaeta simkuring waktos tos mondok di dieu disalapi pami uwih ka ditu, pami uwih ka Garut sok silaturahmi heula ka Tasik ka para guru. Di antawisna linggih ka si akan eta. Di antarana walaupun bisa jadi sih tina ilmu hikmah bisa oge da nu kitu mah. Tapi ketika simkuring sumping kalaresan direncangan ku rerencangan duaan pas dugi ka bumi nana teh geus disayogikeun naon minuman sudah disediakan minuman 2 dan karena saat itu sok ngudud jeung rokokna geus disadiakeun. Begitu pas datang teh ka bumi anjeunna hayu cenah buru ku Akang Sidahuan tidak tadi kerek datang ieu geus disadiakeun ye geus aya minumanana 2 jeung ududna. Tah eta teh kan bisa jadi karena beliau tahu karena rahasia urang jadi gerentes hate urang geus katebak di awalna keneh ya. Atau mungkin juga tina ilmu hikmah cek urang mah sok disebut ka ilmu hikmah nu riadoh ngawirid anu keur anu ngawirid anu keur anu gitu bisa jadi walaupun beda kelas ya. Karena eta mah keur salah sawios contoh terkadang aya jalema anu geus aya di alam malakut tapi teu bisa ningali kana rahasia. Rahasia teh nyaeta gerentes hate. Sapertos kitu. Atawa rahasia-rahasia di dinya teh kakirangan nu disumputkeun ku urang. Dosa-dosa nu disumputkeun ku urang.
manit tola'a ala asraril ibadi walam yatakhallaq bi akhlaqillah bi ahbir rahmatil ilahiyah kana itnahu fitnatan. Barang siapa yang bisa melihat rahasia-rahasia hamba walam yatakhallaq bir rahmatil ilahiyah kana itlahu fitnatan alaihi. Nyambungkeun sareng hikmah zat acana sing saha jalma anu bisa ningali kana rahasia hamba. Barang siapa orang yang bisa melihat rahasia-rahasia hamba, seperti kalau disebutkan dalam hikmah sebelumnya, bisa mengetahui kekurangan orang lain, bisa mengetahui isi hati orang lain, bisa mengetahui dosa orang lain. Walam yatakhallaq birrahmatil ilahiyah, tetapi dia tidak berakhlak dengan kasih sayang Tuhan. Teu dibarengan ku kanyaah. Contoh, urang geus aya di alam malakut, kelasna kelas malakut, terus pas ningali jalema teh sok katingali kakuranganana, kanyahoan gerentes hatena. Misalkeun papanggih jeung hiji jalema, ieu jalema teh geus zinah, kanyahoan ku urang eta teh geus zinah. Terus walam yatakhallaq birrahmatil ilahiyah, tapi urangna teu berakhlak ku akhlak kanyaah pangeran. Naon maksudna? Dibeja-beja. Wah, si ieu teh geus zinah ya ku urang kanyahoan di alam gaib. Ya, atau langsung ku urang diranjam harita keneh. Nah, itu walam yatakhallaq birrahmatil ilahiyah. Ya, maka kaleuwih urang sapertos kitu teh kana itlahu fitnatan. Jadi fitnah keur urang, jadi cobaan, jadi balai keur urang. Ya, sabab ketika kita bisa melihat rahasia orang lain tetapi tidak berakhlak dengan kasih sayang Allah, maka saat itu kita turun lagi derajatnya di sisi Allah, teu mulia deui, hina deui, atawa dibarengan ku takabur biasa, dibarengan ku sombong biasa. Wasababan lijaril wibali ilaihi, jeung eta kamampuhan ningali rahasia baturna janten sabab narikna bahaya-bahaya nu sanes pikeun urang. Terakhir kang musim kuring ayeuna haddun nafsi fil maksiati. Haddun nafsi ari bagian nafsu fil maksiati dina maksiat eta zahirun zahir jaliyun pertela. Bagian nafsu dina maksiat jelas nyata. Wa hadduha jeung bagian nafsu dina bagian nafsu fi taati dina taat batinun khafiyun sama. Bagian teh maksudna parab, bisa dipahami parab. Jadi parabna nafsu dina maksiat jelas, karasa kaparabanana nafsu teh. Contoh bagian atau parab nafsu dina maksiat, lamun mabok karasa nikmatna cai jelas, zina karasa ngageleserna leueurna jelas, zahirun. Barijeng deui sok karasa jelas dosana dina maksiat mah, tapi wahadzuha fi taati batinun khafiyun. Parab nafsu atawa kaparabna nafsu dina taat mah samar. Jadi urang teh kieu dina maksiat mah urang sering ngarasa dosa, sering ngarasa salah, karasa salahna, karasa dosana. Tapi lamun dina taat mah sok poho bahwa didinya oge kadang katumpakan ku nafsu, kadang kacampuran ku nafsu, sehingga teu ngarasa goreng, teu ngarasa salah. Moal aya jalema nu beres zinah papanggih jeung kiai ngarasa bangga. Moal aya jalema nu beres zinah papanggih jeung batur ngarasa soleh moal. Saedan-edan tukang zinah pas we ngarasa eta teh salah. Budakna mah ulah jadi tukang zinah deui.
ngarasahina. Tapi kadang jalma nu ngalakukeun kataatan mah sok teu sadar bahwa dina taatna katumpakan ku nafsu. Jadi ngarasa gagah, ngarasa soleh, ngarasa mulia. Tuh, mana bagian nafsu dina taat, kaparabana nafsu dina ulang urang keur ngalakukeun taat di antarana lamun urang ku kataatan teh ngarepkeun kana karomah. Ya, lamun tos biasa atawa tos rada sering ngaos hikam ngupingkeun kisah-kisah para wali, karomah-karomah para wali. Wali ieu tahajudna teu eureun-eureun. Unggal penting aya tahajudan. Terus muncul karomahna. Tah, urang lamun pas getol tahajud terus ngarepkeun karomah, eta teh katumpakan keneh ku nafsu. Dosa keneh di kelas tertentu mah salah keneh. Atawa naon deui bagian nafsu dina taat, hayang dihormat ku batur, hayang dimuliakeun ku batur, hayang dicium tangan ku batur. Eta mah simkuring sering ngalaman. Ya. Lamun simkuring keur getol ibadah, tahajud getol, puasa ngeureuyeun, wirid dikir getol, kopi keur rada kerep. Tah, sok rada pede mun papanggih jeung ajengan. Sok rada pede papanggih jeung ajengan. Komo jeung ajengan tukang ngahikmah mah. Ya, biasana sok rada apaleun kana cahaya urang teh, sok rada bisa ningali cahaya ibadah urang. Ya, bisa ningali cahaya ibadah urang. Ke sebagian orang itu sering aya ningali kitu. Seperti cenah tadi di luhureun masjid. Waktu simkuring nikah dijajab ku pun guru di Tasik, guru ngaos. Ya cenah pas ningali ke masjid teh loba cahaya penting blesur. Ya, sur anjeun. Sur Kyai Haji Mamat. Bisa ningali nu kitu. Tah, simkuring lamun berkunjung ka anjeunna sabab tahu bahwa beliau bisa melihat yang begituan, maka mun berkunjung urangna keur getol ibadah sok pede bangga. Katingali jeung cahaya urang tahajud. Tapi lamun keur kedul salat subuh kadang setengah genep sieun papanggih teh era gitu nya. Tungku da sieun katingali cahayana poek rumeuk sieun gitu. Nah, eta teh katumpakan keneh ku nafsu. Berarti urang ibadahnana teh hayang keneh dihormat ku batur. Hayang keneh dimuliakeun ku batur. Lemesnya eta dina nyuk curug jalan nu kieu mah. Aya sakedik nu kitu ti soledat deui teh. Jatuh lagi. Da kira-kira mun tos ditalkin terus wawasan kailmuan ditamahan resepna teh geuningan bener hese gitunya, hese loba wae ti soledatna teh. Simkuring walaupun teu pernah dititah teh hampir kasadayana dewan keluargi mah kitu rupina. Santri teh sok harideng mangmereskeun senal. Nya, senal nu Kang Haji, nu Kang Fadli, nu simkuring, tawa nu Kang Aib, Kang Fadli. Mun ka masjid ku santri teh sok dikumahakeun. Dibereskeun, dirapihkeun gitu. Sanajan nu kuring senangna ngan Indomaret, merek Indomaret. Sok dipangrapihkeun, dipangbereskeun. Tah, eta teh si setan teh sok aya we, nafsu teh sok aya ngagoda, sok boga anggapan, oh iya tina ladang tahajud buaya, oh iya tina ladang ngawirid iya, oh iya tina ladang ngawuruk ngaji ya.
Kunaon sih barudak teh ngahormat? Oh pan urang tukang ngawuruk. Lamun aya keneh ngaitkeun amal ibadah jeung penghormatan ti batur eta katumpakan keneh ku nafsu dina ibadah teh. Ya. Nah ibadah sering lah. Simkuring sering ngalaman nu kitu sering. Ngalaman nganyahokeun gorengna diri gitu. Lain ngalaman karomah kuring nganyahokeun gorengna diri. Oh urang teh kieu keneh. Kantos waktos bade zarah ka Cirebon dinten Jumaah. Kulantaran dinten Jumaah maka keran cai teh parinuh kabeh jeung santri. Ingat keneh simkuring neangan keran teu aya nu kosong. Aya we keran nu digulung ku santri di dieu wungkul. Seuran santrina barudak kelas SMA teh heula. Soloyong we nyampeurkeun ka dinya, tapi dina hate teh piraha we santri urang sorangan teu nyaringkah heula kitu tah. Pan ieu teh guruna gitu. Bener da meureun santrina saroleh eta mah. Lain guruna nu saleh, santrina nu saleh. Ai guruna mah da kieu. Bener santri teh nyararingkah. Mangga ceugah gitu atuh. Pansnya teh santri AA. Bener nyararingkah. Tah ngan hayang dimuyakeun model kitu tina ngawuruk teh, maka ditumpakan keneh ku nafsu. Goreng keneh. Ya, di kelas tertentu gitulah. Ya, bisi teh mah kieu, atuh lamun kitu nya geus urang teh mendingan tong tahajud bisi ngarep-ngarepkeun doraka. Lain gitu. Tahajud mah tahajud we heula lah. Keunda urusan eta beda deui. Jadi moal bisa ngalewati gogoda nu kitu lamun teh mah tahajudna ge henteu. Moal bisa ngalewati gogoda nu kitu lamun ngawurukna ge henteu. Moal bisa ngalewati gogoda nu kitu lamun duhana ge tara. Nah, ibadah jalankeun hate sakedik-kedikeun di bebenah di rarapi. Nah, gitu. Sakedik deui wa mudawatu mayahfasom ba ilajuhu. Sedengkeun ari ngubaran anu samar, saur tadi bagian syahwat dina maksiat mah jelas karasa dosana. Bagian syahwat dina bagian nafsu dina taat mah samar teu karasa. Cara tadi jarang aya jalema anu ngarasa dosa, ngarasa salah dina nalika ngarepkeun dihormat ku jalema tina ibadahna teh jarang teh. Jarang aya nu ngarasa dosa, asa bener we. Tah, cek di dieu bieu wa mudawatu mayahfa soba ilajuhu soba ilajuhu sedengkeun ari ngubaran anu samar eta teh leuwih hese. Mana ngubaran anu samar teh? Nu samar tinu bieu teh nu mana? Bagian nafsu dina taat. Nyada bener sok. Lamun urang maksiat pasti aya we hayang tobat mah, langsung tobat. Tadi dosa. Ningali bujur. Teu kuat da atuh, alus bujur. Karasa komo aduh keur puasa ayeuna hanya ka Gusti hampura. Karasa dosana. Ya. Tapi pas ini tawa pas zikir, pas ka masjid pas zikir beledak illallah. Bari jeung dina hatina teh ngarah disangka tembus ku batur. Oke, nu zikir da sing beureung pengalaman, kadang mun keur ngagorowok kitunya dibarengan ku nafsu, eta sok aya we. Wah, digana batur nyangka urang zikirna khusyuk euy. Nya sok tara. Aya kitu tara? Tah dibarengan ku nafsu keneh tara ngarasa dosa nu kitu mah. Asa bener we teh. Ari ngubaran nu ngara anu samar model kitu bagian nafsu dina taat leuwih hese. Naon sababna keur ngahindari bagian nafsu dina maksiat mah bisa ku uzlah. Lamun urang hayang ngajauhan tina dosa, bagian nafsu dina dosa ngomongkeun batur, tong ngahiji jeung batur. Sorangan we heula, da ngomongkeun batur mah sok jeung saha? Sok jeung batur mah ngomongkeun batur sorangan. Jauhan batur, eureun dosana tah.
Lamun urang hayang ngajauhan dosa zina, uzlah deui wae. Jauhan batur, eureun dosa zina. Jauhan jelema nu sok ngajak kana zina, eureun zina. Mun urang hayang ngajauhan dosa mabok, uzlah bisa. Getolan tahajud, getolan duha insyaallah eureun. Bisa ngubaran, tapi ngubaran penyakit model tadi hayang diugung-ugung, hayang disanjung, hayang dimuliakeun ku jalema, teu bisa ku salat, teu bisa ku puasa, teu bisa ku uzlah, ku tapa, teu bisa. Bisa jadi urang hayang ngubaran di muliakeun, hayang ngubaran penyakit seneng dimuliakeun ku batur teh, getol tahajud, getol puasa, justru beuki naon deui? Beuki datang deui nu kituna teh. Beuki ngarasa soleh, beuki ngarasa pantes dimuliakeun, beuki ngarasa pantes meunang karomah. Aduh hayang leupas yeuh tina sok ngarasa leuwih alus di batur, uzlah. Justru ku uzlah teh muncul deui teh. Irah ieu teh nya karomah teh datangna nah urang teh geus aya 2 bulan tapa teh, tapi ieu bujurna pakeneh wae kana bumi can ngangkang-ngangkang. Di Arab-Arab deui teh. Jadi nu samar mah diubaran ku model salat, zakat, puasa, tapa teh beuki jadi terus gitu. Maka lamun dina ikhadul himam disebutkeun man asurat alaihi nafsuhu fal yusallimha ila syaikhi tarbiyah. Lamun urang ngarasa hese ngurus nafsu urang da model bieu teh ya. Dong dina maksiat dina taat ge aya keneh we nafsu teh. Hese. Mun urang ngarasa hese ngurus nafsu diri urang sorangan, maka fa yusallimha ila syaikhi tarbiyah. Pasrahkeun ka guru mursyid, pasrahkeun ka guru nu ngurus nafsu. Pasrahkeun ka anjeunna. Da ku diri sorangan mah hese. Hese. Geus we serahkeun ka anjeunna. Ka guru mursyid urang. Keun sina ku anjeunna diwarahna. Sabab nafsu siga singa saur pangrasa ua. Teu bisa diurus ku sembarang orang, kudu ku pawangna. Ketika singa anyar newak ti leuweung terus diasongkeun tawa dikencarkeun di lemur, maka batur kalalabur ku nafsu. Sabab liar keneh. Tapi ketika dipasrahkeun eta si singa ka pawang singa, dilatih ku pawangna, sina latihan diuk, sina latihan loncat, duduk, nyanyi si singa teh. Asupkeun we ka sirkus, jalema kalabur nyamperkeun tak kitu nafsu oge. Hese ku urang mah hese, serahkeun ka pawangna, serahkeun ka guru mursyid, serahkeun ka guru ruh. Keun sina ku anjeunna digembleng. Da ku urang mah hese, ngubaranana teh hese. Nah, sakitu heula rupina hapunten. Mohon maaf seperti yang sudah diprediksi ya, walaupun awalnya mau ngomong bahasa Indonesia, tungtungnya jadi bahasa Sunda, sedang di bahasa Sundana seueur anu kasar, hapunten. Suprupina sakitu heula kantunkeun dilajengkeun ku Pun Adi karasana Kang Aib kana hikmah salajengna. Mangga sambil ngantos biasa istirahat heula, nyang hunyar heula, gogoleran heula, tapi ulah hari bari ngopi mah nya. Antosan maghrib. Wallahu a'lam bishawab.